Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra dangu haturan ka sedayana rupina pantos mancok bade ngarukeun dongeng Sunda garapan Mang Arman Wijaya dina jejer carita akibat kawin kabuta dupi anu berstiguar bagian katilu. Mangga atuh ka sedayana anu pantos mancok nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Mitra dangu aya kusarieup kaayaan di pakampungan anu sakulingna teh kaekis ku eta pasir-pasir jeung gunung. Hawa tiis diuwuh ku hilibirna angin isuk-isuk anu ngadalingding. Ceibun ngarentlong dina eta dangdaunan. Tinggur laplira kaayaan permata kasorot ku cahaya batara surya dina mangsa haneut moyan. Sasatoan anu pakampungan di sarada mawaas sorahayam raong kongkorongok patemalan jeung baturna. Doma timbelek bangsa manuk-manuk anu disarada dina eta dahan tetangkalan. Manuk tikukur mani beger disarada dina taluhur kai anu jangkung. Geus puguh manuk-manuk anu leutik mah mericit bajing tinggal berhaliberan. Kitu deui manuk inguan samodel manuk titiran anu dirja disebut ngaranna siribut meni beger disarada dina taluhur kelatan. Puguh we keur dirja mah meni asa kabeli hate ku ngadengeun eta manuk kadedeuna disada teh. Harita dirja ngadengkeunana teh hanapeun pisan tangka balimbing kalawan ngahaja makorsi jeung meja leutik. Kitu teh mani asa ngarasa tu manina. Haseup tina padudan mani lun teu beda we ti haseup dudukan huut. Gero harita dirja teh ngagero kabadegana talian timang kamsin anu kasebut nama jelema loyor, tapi ari kana parentah tinu jadi dununganana mah tacan pernah baha. Sin kamsin pulang geus mimiti si Gomar serokan deui ieu acem rek naon tuh nya isuk kene meuni geus celeuweungan kitu. Nyawa teuing samperkeun we ka ditu. Lain samperkeun rek naon atuh nya. Ari si cungkrungnya nanya kana maksud batur keukeuh we nanyakeun rek naon. Har eta si pegek. Kunaon ari maneh acen sok tara puguh-puguh rajeun nemalan barjing baketut. Sebab kayak mah ieu cungkrung. Ngarah teu sebal ngomong eta gerata sok ngomong uyah saganu. Heuh da ieu teh sapinya temal acem jeung balieur. Geus kitu gero dirja teh ngagero deui. Kamsin. Pulang. Kamsin nemalan deui barjeng langsung ngagedik nyamperkeun. Pok nanya hareupeun pisan dunungan anu nyampatkeun ngabahay we dina kursi hoe anu geus kaena resotan talina. Bade naon tageung? Kamsin mencorong beungeut ari ceuli si laing dikamanakeun ceuk dirja geus mimiti mencereng teu dikamanakeun pageung ti kawin dilahirkeun oge anggar we digigir napel. Ye Kamsin cing atuh ulah ngan hayang dicarekan wae hirup teh Kamsin cing ngaraskeun ka dewek. Dupi kitu kunaon pageung lain kunaon ya kudu ngarti we atuh nu jadi dunungankeun manggih karudet tina soal kahirupan. Cilaing mah di deuleureuna teh maniku triuk-triuk siganu susah gawe ukur nyieun carekeun bae. Bade sah kunaon atuh kangge emang mah pageung gaduh istri mung hiji-hijina anu tos teu asing deui pun kacem. Anak teu gaduh jalan si kacem turunan domba bajir. Dunya teu gaduh ukur badan sakujur kadua inung si teu. Nu hartosna teu gaduh deui emutaneun. Malih sawangsun atuh kae Pak Ageng anu ulah seueur kasah mah jalan garwa anu kene sareng montok bersih deuh putra kawangan sajodoh istri sareng pameget kadeuh kawangan nyata siribut anu tiasa ngalipur manah ku jalan dicetrekan. Cobi atuh Mang Kamsin bade teu sesah kumaha
anak teu gaduh hirup numpang ka Ageng anu ngalipur hate teu aya nyetrekan bikacem batan disada 10 ribut malah nyangangang mangga syah montong sok ngaco isu keneh ya pamakeun cai kopi ka dieu tah jeung itu tuh mau upieunana deui semohon dupi wadah cai kopina kana naon Pak Ageng kana baskom teh kitu kana ember sabab manusia teh sia make jeung nanyakeun wadah cai kopi kana naon sagala biasana kana naon sia monyong mohon mang naroskeun we sun nah kana gelas atanapi kana bakong biasa kana bakong jawab dirja berjing balieur leos we kamsin ngaleos deui ka dapur nyampak pamajikanna teh keur ngagoreng obi pok kacem teh nanyakeun aya naon disukeun ieu geus dipanggil ku Pak Ageng teh kabeneran po ieu mah kami teh euy alus ku kulinciran kacem panyana kami teh di gegero ku Pak Ageng teh lain rek menang rezeki borok kami teh meuni harese rek nyampeurkeun teh ya kumaha menang rezeki dengan teh dikacemel curinghat nya ti saha wah ti saha lain ti bos kami ti Pak Ageng mana atuh kami balik ka dieu tong sok diajar pinter kacem mana mah alikana rezekina hayang nerima tapi naon tapi kadiri kami siga anu cuak hees paantos seutik oge mani dusdis tuluy mah nonggongan teu ngaraskeun pisan ka badan kami mani pepurungkutan tiris teh ya moal penting ke mah nyaan ku kami bakal disimutan hayang ku simut samping kebat atau ku samping sarung anu kami atau rek duana dipake pikeun simut ku manehna alah nah maniku ngadak-ngadak bager euy ngadak-ngadak suranye ari salaki kadenge menang rezeki mah panon jadi hejo tah anu kieu bisi nyimas kacem acan nyaho kasebut awe mata duitan engkena nincak kana bahasa urang Batawina mah ada uang abang saya tidak ada uangnya gue tenang awe nurus tukung anu kitu ngaranna mah yeuh aya mah kieu gampang perkara rezeki perhitungan engke di tukang atau pandeuri cing ye aya mah pang dinyukeun cai kopi kana bokong anu gede sakalian we ngawadahan opieunana goreng obi keur saha nya keur anu melesan ka kami bieu kitu Pak Ageng kiatu ya urang ngawadahan heula gula kopina nya maneh miringan goreng obina nya sebelah siki miringanana ku maneh we ngan ulah kabeh da batur oge hayangeun apanan ceuk bikacem berjeng kitu ngaleos langsung nyokot gula kopi dina eta luhur bupet leutik ari mangkamsin harita teh ngawadahan goreng obi 4 siki hanut keneh tapi dasarku lenger-lengerna kalakuan mangkamsin teh goreng obi 4 siki keur dirja teh ngadon di asupan ku cengek opatanana harita mangkamsin ampir kaprogok kubi kacem samalah waktu ngadetkeun cengek anu panungtungan mah langsung kaprogok pisan ali maneh ieu kunanaon atuh dahareun ngadon di kucema heula lain di kucuma tapi panas mengingat jeletet ka dampaleungeun nya tang teu we panas pada kakara nyat dijahit tina katel yung ye eta heula bawa ka ditukeun ke cai kopi nama ku kami bakal dianterkeun lantaran caina can ngagola kakara saheng cebi kacem kalian kamsin teu loba omong deui harta langsung keluar ti dapur bari jeung maehna mau goreng obi 4 siki menang ngasupan ku cengek di wadahan we kana eta piring beling duh hebat si ribut mah Pak Ageng maneh ka kupingna kapawon teh jelas sareng ge aduh eta sorana mani bersih kitu sor genggong
wangsa katetuk wangsa katekuk lain sor genggong wangsa katekuk monyong sor gedong war tekung war tekung sumuhun maksud teh kupingan emang we panginten anu rada saliwang punten we Pak Ageng saya nama engke saurna ti pengker ku ibina jaran ieu nama saheng tah kieu bener pisan sin geunah kana hatena oge pan ieu santai ari kieu mah adakeun soal siribut bari ngopi ari ieu goreng naon euy mun baru kieu kawas bola pingpong sin ceuk dirja berji mencrong kana eta goreng obi na piring sumuhun goreng obi Pak Ageng ya ieu opi dewek masin alah hipu kawas nama saya hipu deui mali lepo teu aya tulangan menang saha ieu teh menang inungna barudak ulah jeung ulah salah geuning panas kene euy boleh disamuakeun ku dewek biasa we keng itu ibina menang ibi kacem teh laras kenging inungna situ aduh ilahi mah aya rupa-rupa teh ya ka pamajikan disebut inung situ bener rajin pemajikan ilahi mah euy kui boleh bisa jadi dahareun anu ngeunah jeung apik deh kana barang gawena teh saya di dieu da can pernah botrok boh kana dahareun boh kana ngumah paparabotan toleh we main elap wae rasanya nama son kumaha warahan Mang Pak Ageng aduh mani kada kerbesya irung si monyong abong kena boga pemajikan jadi pemajik non jadi pamujian dewek aduh ngadak-ngadak nyebutkeun warahan ilaing nya kitu teh we Pak Ageng tos teh bireuk deui kamsin teh sumuhun tetep kamsin heueuh kamsin ceuk salain teh madirja anu tila trojo we omlen anu pas-pas ditah meuli alat-alat kaperluan keur jalah teh kakar datang tah kabeneran di dieu mah ye aya opieun sin geuning geus datang deui ti pasar teh euy ke kumaha aya anu perlukeun ku dewek teh ceuk dirja berjing aret heula ka si omlen aya bah ngan ieu sarupa anu eueuh mah naon eta opieun si kunyang sia tong salampang ku opieun mah euy moal burung aya nya opieun mah da geus aya ngan cairna ieu teh mana cek si omlen berjenggek we diugna eta di jeruk jangkung mangke atuh sabar euy lantaran cairna can ngagolak pisan teh mal kamsin berjeng ngaleos disangka ku dirja jeung si omlen mah kamsin ngaleos terek langsung menyokotkeun cai kopi tapi maehna mah anggur kituna teh ngorleng ka pir gek diu kana pentang ka kalapa suku nangunyar lembar tonggong langsung nyalane ka tangka kalapa bari harita kamsin anu keur kayang kitu teh kungsi omita nunutan atuh taksiran genah katabaku angin nu ngaheuliwir akhirna teu karasa deui buher we kamsin teh langsung main teh kalau sare mesiga anu ngeunah pisan geus aya kana 5 menit dirja main nungguan cai kopi can datang kene atuh pok nyarita ka si omlen den ya top kadinya ngopi euy kayak cai nama nyusul ku Mang Kamsin sing atuh urang hanca kuluan Pak Ageng sumuhun kue naon ieu teh Pak Ageng dasar itu dikacem rajin atuh kue boleh dijieun anu kieu tupan cenah mah obi ceuk dirja mah barang jeung si omlen pada nyerokot hiji sewang kalan teu loba anu pikir deui atuh goreng obi sagede bola pingpong teh langsung samuakeun hiji sewang
barang rek diteuleui huleng dirja ngadadak langsung ngahuleng banget na kontan berem Cimataram bisak kitu di si Omlen ngarek Siliplong jeung dirja deui lamah doa lagi ting sareuha Cimataram bisak komo si Omlen mah tuluina mah ngacai lantaran teu kuat kulada manikayan ngajeletet ladana Gero dirja teh ngagero kamangkamsin bari jeung kitu teh manis cerowokan di barungku hawa nafsu jabalada bibir meni asaretep da puguh cengek tina jero goreng obi teh kagayem pisan kamsin cek dirja gorokan teu puguh di barungku kayan ting sareuha samala si Omlen mah ngadon ngagebran sungutna kudu kuy maikan salawat harita eta anu digeroana nama tong wewe tibra hees nya eta harapan pisan tangkal kalapa gero dirja ngagegero kabih kacem lantaran geus teu kuat kulada kacem aduh kacem kah mangake antes sekedap deui teu acan ngagolak pisan caina pageung waduh halah nyaan sugan garoblog kabeh manusia teh nya mani halasena kara aduh alah iya aduh ieu bibir dewek mani asa kadawil kieu Omlen alah aduh terus tunjuk ta si kacem goblok teh alah ku aing dipuji-puji sok apik tapi aina barang jieun lebokeun anu kitu aya cengekan di jerona aduh kumaha melada kieu aduh cek dirja geus teu kayan teu puguh rasaan daun celina beureum meni asaretep malah si Omlen mah nyuuh kana eta menjaleutik teh hareupeunna teh piring anu dieusian ku Mang Lupa goreng obi 2 siki deui teh masih keneh ngabagug kerja teh si Omlen teh ngorja langsung barjeng ciduhna teh ngabulai kaegir ret kana eta goreng obi anu kayan 2 siki deui geus kitu nyarita di barungku kayan seuha aduh nah mani haresena kara tuh mau cai teh si kacem teh jeung di kamaena si Kamsim bah aduh wah nyawa teuing jor kamana si walaktinya aduh nyawa teuing tah sarwana jeung pamajikanna ge meni koplok naeur cai kayan tadi masih acan asa keneh aduh teu kuat kulada aing masih Omlen sumuhun sarua kuring oge teh meni asa ting jelengeng kieu kana ceuli alah cing urang ubaran ku ieu sugan eueuh cengekan ieu mah bah satungtung ngadaguan ieu we di antaran saya ku bi kacem top kadinya ieu sewang euy aduh sugan teu make baruang ieu mah ye tema dirja ceg gue nyelokot di obi hiji sewang nu maksudna mah nya kitu rek dipake pikeun pempes eta ulah pikeun karasa teuing retep lada jeung kain panas dirja jeung si Omlen tengah huapkeun eta goreng obi digalayem we samodel tadi cakrak dirja jeung si Omlen teh kaenting calak rek ngalegel deui eta cengek puguh we keur dirja mah tambah nafsu mena langsung ngadeg lompat ke dapur si Omlen mah ngadon blek we diuk dina eta kursi tulina mah letahna ngelel sirahna ngulah kayannya kitu ngulahe kaegir ciduh ngalempeleh kana gado bakatingku kain geus teu kuat ngadal cengek geus 2 kali harita dirja teh sadatangna ka dapur top kana gayung kerbuk nyuk cai tina eta gentong tulina diinum mani kain ngalek-lek atuh bi kacem teh Allahok we berjing mata simeuteun kaget lain kan heureuyan ningali eta nu jadi dundunganna teh ngalek nginum cai atah nyata tina gentong belowor gayungna dibabetkeun atuh puguh we gila malik ka bi kacem saha anu barang jieun lebokeun anu bieu teh saha dirja teukeun serang berjing masih keneh we kaya seseuha dupi kitu kumaha pageung tanya bi kacem berjing mencelong kana beungeut dirja berjing baleureum lain dupi-dupi sia ya
saha nu nyieun lebokeun bawa si Kamsin bieu ha saha bibi pageng terus tonjong sia alah ngadon ngabaruang ka aing jeung kasih omlen sungut jeung bibir aing teu puguh rasakeunana sia dina jero lebokeun teh anu bieu teh tah aya cengekan sia mani kagayam pisan tak ku aing teh saur saha cengekan pageng saur saha bujur sia karon aduh moal nya aing tepikeun karamisa kieu ye lamun teu ngahakan cengek mah da bibi mah wantun disumpahna pageng teu ngalebetkeun cengek kana eta goreng obin tembal di kacem lual we sigan rek ceuri ento kumaha ulah teh sia moal nya ku jurig mah ya geus sidik ieu teh pagawean sia jadi botrok teu neuleus sia nyen lebokeun kasupan cengek bari jeung ngabaruang sia kaing ha tah deuleu ku sia kacem aduh si omlen ka dieu meuni kayaan selontoran kitu tinggal itu pada padang hakan cengek dina jero goreng obi menang sia ceuk dirja berjing nunjuk nyata kasih omlen anu salontot ka dapur cek we kana eta cangkir leutik tuluy nama eus diuyup nya disangkana mah barang-barang teh atawa anu kasebut herang-herang teh saya atah atawa saya asak herang si mana horeng geuningan mapag kalari wae si omlen teh langsung we ngadon nguyup eta cuka menang meuli bikacem ti warung dah nu burung sia aduh panyana aing dina cangkir leutik teh saya atah aduh boroku aing diuyup si mana horeng waduh si omlen langsung si ciduk tuluy nama nyengir karasa sungutna hasem ku eta cuka ari kitu nguyup naon deui ari si omlen aduh nyaan sia bener ya sia bener kuring mah pageng aduh ieu cuka diuyup ku kuring wah sia bujur sia mana kurupa-rupa teh ya sia mah ye teu gablog deuleuan kawas anu teu gablog ambean ceuk dirja malah kan malik nyalekan ka si omlen keur kitu guru teh anakna anu palawan katalana mah nyisarinah nyamperkeun sarta nanyakeun lantaran kadengeun ge ti luar teh siga anu kaen raribut aya naon bah mani asa rame nakra kadengeun aku sari keluar disangka ku sari mah abah teh palasea jeung si emak lain keur palasea jeung emak maneh tapi abah tah nyalekan si kacem nayak kesalahan naon bi kacem make jeung calekan sagala pa abah tanya nyisarinah berjeung aret kalanjangna anu keur kaen melenguk eta bieu abah teh ye di antaran opieun goreng obi cerita nama menang ieu si teuyahan aduh ari anu ngirimkeun si itu tuh si Kamsin bari nyaritakeun cai nama cenah engkewe ti paneuri lantaran caina teh cenah ngagolak teh guru tat ieu teh si omlen datang pas meuli alat-alat keur kaperluan abahnya bah gancangna carita goreng obi teh anu opat teh anu kasebut obat guruntul teh di dahar hiji sabang jeung si omlen nah atuh eta mah waktu digayem ujug-ujug jotot teh karasa kana letah abah teh aduh abah ngajretot lada si horeng di jero mah aya cengekan tuh kitu kulantaran ngaraguan cai can datang keneh cek si omlen teh bah ku ieu we heula cenah urang ubaran ulah lada teuing kieu ngaraguan cai malila nya aduh satujuan pisan jeung maksud abah kitu bacek hate asa piraku anu ieu marek aya cengekan deui mah na atuh ye eta mah ari gayem ari krek teh aduh cenah kak teh keusik abah lain keusik tapi cengek deui wae puguh we abah ge meuni asa salaton teu puguh rasaan ceuri duana meuni asa tinjelengeng ari katama tambah bieu pan si omlen ngadon nguyup cuka dina cangkir leutik samarukna cai atah
cek dirja galecok anjing sarina ngadenge kana omongan nanti eta bapana kitu teh lain amek kanu barang gawena malah nyungsrikeun mereka kitu nak berjeng kayan akay-akayan. Nah tuh mani jo iya menurut boga pisan ditinggalian pisan bah. Mereka tinggal kumaha cek ngajero goreng obi. Aduh menges aduh malah nyungsrikeun budak teh kumaha teh balirja berjing ngaleos ka jero si omlen mah harita tuluy mah mencetan heula kana beuteung berjing kan sungar-sungir abah poyong kodan geus kitu derdeg we si omlen teh lumpat keluar tuluy kebat ka teh lantaran karasa beuteungna ngusial waktos nage parantos seep geuningan mitra dangu cag dongeng Sunda akibat kawin kabuta bagian katilu dicekapkeun deui ka dieu. Hatur nuhun tina sanes kantun perhatosan wilujeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.